rugi mun poe ieu teu ngaji lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana. Iya untung nu ngabesan poe ieu. Aduh masyaallah. Ya Rasulullah, kumaha ku ari lamun pas-pasan? Timbang. Begitu ditimbang ka katuhu teu ngageser, ka kenca teu ngageser, lempeng. Geus ikutak-atik ke kieu supaya ka katuh belok ge lempeng deui. Di kieu-kieu tah di kieu-kieu ye ku malaikat tek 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 kontreng lempeng deui bae aing ka mana ieu bakal rezeki aing tadi aing geus nu ka kenca neraka nu ka sorga nu leuwih saeutik bae saeutik jasa ieu segede endogna ge endog tuma ka sorga ieu aing ieu kieu lempeng jasa ka mana ieu aing bakal kamana ya ini iya ayatna ieu nu mantak eueuh nu kaliwat rugi mun poe ieu teu ngaji lantaran teu nyaho jelema nu lempeng timbanganna bakal ka mana. Iya untung nu ngabesan poe ieu. Aduh masyaallah. Lempeng. Gusti urang teh bakal sing hade urang teh bakal ditimbang ketika timbangan urang ka katuh geus tenang tapi ketika timbangan urang ka kenca duh Gusti mun lempeng ka mana ieu nah wa bainahuma hijab antara sorga jeung neraka ahli sorga di sorga ahli neraka di neraka horenganan aya halang lamun eueuh halang mah ahli neraka nararae katuh ka sorga atuh urang sorga jeung seureut kene sia bobolokat ku seuleut ka dieu naik sorangan aing bisa kitu eta atuh kuari bae kuari penjara loba nu dipotong-potongkeun keluar taruhlah di urang tuh nu di Jawa Tengah teh anu sanaon kadang-kadangna duh siapa nyaho jang geusaan terus sakambangan pan we loba nu ngojay kalaluar asal geus kaluar di dinya geus ulah asup deui nu sakambangan mah geus nah ieu ge ieu di neraka lamun eueuh halang nyana ngojay ka sisi geus ka sisi maksakeun terus bae ngojay brus ka sorga lamun eueuh halang tetep sanajan aya malaikat sanajan penghuni sorga penghuni neraka berbeda tapi tetep Allah subhanahu wa ta'ala nyieun halang wara ieu Gusti Allah make nyieun halang sagala maksudnya tanah jantinnya halang ge jadi neraka meureun moal ka sorga moal aja izin tapi tetep bae ka izin jelema keur ka nyerian mah pan jelema keur ka nyerian ka izin ngajeun ku kumaha ge ngorandang tinggal ngorandang aing mah deuk kumahakeun ka sorga bae cek ahli sorga euy ka sorga mah urus sataranjang pan masa sataranjang kajon paranjang kelos cenah aing mah panas ieu di neraka tetep Allah nyieun batas wa bainahuma antara sorga jeung neraka antara penghuni sorga jeung penghuni neraka teu bisa ngahiji hijabun aya hahalang ya Allah Gusti Rasul aya eta halangna huwa surul a'rab tembok wah asana nu ngabangunna urang suka bunuh asare orang suka bumi lagi karena neraka dek nembok di mana ieu mah langsung tembok buatan Gusti Allah geus carita tembok bae wallahu alam kos kumaha tembokna engke bae buktikeun di akhirat surul a'raf ngaranna a'raf eta teh ieu sorga belah dieu ieu neraka belah kenca
antara surga jeung neraka aya halang ngaranna tembok Araf. Wow, kamari ieu mah tembok Berlin, kamari ieu mah tembok Korea Selatan jeung Utara, kamari ieu mah tembok Jerman. Kuari geus diruntuh-runtuhkeun, tembok Berlin, tembok Jerman, tembok Korea geus dieueuhkeun kuari, geus rata. Ternyata di akhirat aya tembok misahkeun antara ahli surga jeung ahli neraka. Atuh kan teu ngeunaheun urang di surga kieu widadari kikieuan minuman, berbagai minuman, bubuahan segala rupa aya, permadani dan lain sebagainya, tapi aya pemandangan deuleu jelema nu ngojai di neraka emang ngeunaheun. Atuh moal ngeunaheun. Umum neraka deuleu mah anak urang mejenna nginum kopi, misalnya hobi jasa ka kopi. Di dunia na yang ngeunah jasa ngopi kapal api, di itu aya kapal pecahan ke bakalna. Barang deuleu urang keur ngopi, itu mah anak aing harenegan. Aduh. Urang mejeuna keur nginum dek nginum dek di dieu widadari kadeuleukan di ditu popotongan urang harenegan. Tetep bae sajan kuku make itu tekan urut bercumbu jeung urang. Waduh. Popotongan aing mah ja pepegatan kadinya teh ku gara-gara nu kolot bae maokeun kokoprak. Ya sebenarnya mah hate mah nyantel keneh. Brak aya di neraka harenegan urang. Ya Allah, bet sini bet. Hari ini neraka mah di neraka jaga keur ngojai, ajun deuleu ka surga. Atuh meureunana nya rada tiis bae saajan nya teu nginum. Di neraka panas, calangap, dahaga. Deuleu nya nu keur nginum. Oh, bangunna tiis jasa kan karasa tiis. Pokos urang lapar, aya jelema nu dahar, seungit jasa, urang saabna ge ngeunah. Saabna doang aing geus minaheun jasa. Pos jelema hayang jasa ngarokok eueuh tapi seungit aya. Sia kanon ge gituan aing hayang ngarokok eueuh tapi aya seseungit doang cukup sakege. Nu ngarokok eueuh nya hayang ngarokok seungit ge eueuh kahau. Sia keur naon aing hayang ngarokok eueuh rokok. Atuh tah lain rokok, teu sarua bae lah asup-asup keneh. Kira-kira beuki bae budak atuh aya haseup pirunan mamanya. Ya ku beuki da rokok eueuh pirunan, tetep bae kunyana disedot. Aduh. Nah, ieu perlu diketahui antara surga jeung neraka aya benteng luhur, benteng lagi ahli surga teu deuleu ka ahli neraka teu deuleu ka ahli surga, ngaranna benteng Araf. Benteng Araf. Wa 'alal a'rafi rijalun ya'rifuna kullam bisimahum. Ternyata horenganan Arab teh lain kosong di dinya teh dieusian wana Arab ditetepkan do kitu non benteng Arab anu misahkeun antara surga jeung neraka. Horeng di dinya aya nu ngahuni rijalun berbagai makhluk Allah, manusia di dinya teh anu istawat hasanatuhum wa sayiatuhum, manehanana aya di luhur bisa ningali ka jelema-jelema bisa wauh manehanana kulan min ahlil jannah wan nar kasaban-saban sahiji antara ahli surga jeung ahli neraka nyana nyahulna bisimahum ku tanda-tandana ku ciri-cirina. Jelema teh mun ditimbangna kakenca boro gede sanajan segede sieun atawa endog sieun ka neraka. Jelema nu ditimbang amalna berat ka katuh boro gede segede endog piit sagede endog sieun ge tetep ka surga bae. Jelema nu ditimbang rata nah ieu diteundeun ku Gusti Allah heula sementara di Araf.
Karena bisa deuleu ka surga, bisa deuleu ka neraka, tapi ka surga lain, ka neraka lain. Idinya Arab luhur. Waduh. Neuleu ka ditu, waduh ahli surga keur balake cerah. Neuleu ka dieu nya heuh, keur kekerlekan. Di luhur kana Arab. Masya Allah karim. Tapi ternyata di Arab teh ieu manusia ku Gusti Allah aya nu ditendeunna beda-beda horenganan. Aya rijalun di luhur Arab teh aya jelema istawat hasanatuhum wa sayiatuhum nu akur kabagusanana jeung kagorenganana. Kama fil hadis ialah Imam Jalaluddin. Imam Jalal nerangkeun tafsirna rijalun teh istawat hasanatuhum wa sayiatuhum. Anu akur kakasepan jeung kagorenganana, akur dina amal bagus jeung amal gorengna sakumaha dina hadis. Cukup sakitu Imam Jalal nerangkeunana ternyata aya 10 penerangan di dinya. Mun diterangkeun di hiji-hijina moal anggeus datang ka magrib. Aya nu lapar ulah Kiai lapar Kiai. Datang ka magrib bahaya Kiai. Geus sayana Kiai bae. Ya baca diterangkeun geus menta ulah. Emang kos kitu sih mah pikiranan hayang geugeuran bae. Inti cenah kieu mending terangkeun bae ka magrib elos. Anu bisa kunaon datang ka magrib lah nu di imah galak tuh. Aya sieu mah hayang betah ngaji horenganan lain hayang ilmu. Nyilib. Anu jelas batinna penerangan-penerangan tersebut anu paling istimewa mah model tadi yuhasabun nasu yaumal qiyamah. Bakal dihisab manusia jaga di poe kiamat paman kanat hasanatuhu aksara saja lemah nu kabagusanana leuwih loba biwahidatin saiji bae ulah gede sagede endog sieun da kolal jannah bakal asup ka surga sakumaha tadi. Wa man kanat sayiatu aksara biwahidatin saja lemah anu kagorenganana leuwih hiji boro gede sagede endog sieun bae ge ieu da kolal nar asup ka neraka. Ya Allah ya Rabbi. Wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu jelema anu akur kahadean jeung kagorenganan akur jasa nu mantak ieu tah istawat hasanatuhu wa sayiatuhu. Istawat hasanatuhum wa sayiatuhum amal di dieu mah nu amal bagusna jeung amal gorengna akur ditendeunlah di dinya di A'raf. Ialah Imam Jalal rijalun istawat hasanatuhum wa sayiatuhum wa 'alal Arab ditendeun di luhur Araf manusia-manusia anu akur amal bagus jeung amal goreng. Nah ieu wa man istawat hasanatuhu wa sayiatuhu kana min ashabil Araf. Jelema nu akur amal bagus jeung amal gorengna ditendeunlah nyana di sunul Arab benteng Arab. Masya Allah. Geus paida nazuru ila ahlil jannah di mana-mana nyana neuleuh ka ahli surga seuring. Wa idza nazaru ila ahlin nar di mana neuleuh nyana ka ahli neraka kucem. Kitulah jelema nu akur amalna ditendeun di Arab. Daripada ka neraka masalah lah di Arab. Ka surga henteu ka neraka henteu masalah. Daripada disate di neraka. Ieu mah pancen puguh di Arab ge Gusti. Ya kasalahan nong torogan tah. Kreditan diharamkeun terus bae. Bunga bank sanajan geus jelas-jelas terus bae. Ieu mah nu akur kagorengan jeung kabagusanna mah jelema anu bangsa salat teu pati khusyuk nu kaditu. Ngredit henteu. Paling neruskeun babaturan doang. Atuh sarua wae eta mah kitu. Tai. Ya Allah ya Rabbi inggis jasa ya urang boro-boro urang ka surga di Arab ge wallahu a'lam.
ji ulah main-main jadi jelema anu hayang ka surga mah tetep bae membatasi diri. Hiji meureunana lalajo TV, nonton TV rada dikurangan. Gitu kene HP, gitu kene usaha-usaha nu kira-kira basar remeng-remeng mah berarti kan membatasi diri. Ya mah henteu nu penting malah duit. Kiai mah kieu ngocoprak mah antep kiai yeuh. Dia atuh bodoh. Aing mah ngocoprak bae aja. Ku sia didengekeun teu didengekeun dipake teu dipake atuh aing mah aing sia mah sia. Nah ayo geus pokona mah momal ngadeng omongan sia dia tuh kajen teuy di akhirat dia tuh surga malah nu kiai nu Allah sanunya urang kos ieu ka surga dia tuh sia boga keyakinan mah hei paling aing lapor ka Gusti Allah Gusti tas eta teu katuju ka surga emang kunaon lah tujuannya kosorangan ih cek Gusti panaing pangeran atuh tembongkeun kejujuran pangeran keadilan pangeran cenah Gusti mah adil emang kunaon gitu lah Gusti kunaon ya Gusti mah uninga mabok bae kan atuh mah uninga Gusti deuk dikasorgakeun ngan dikanarakakeun heula moal kebel ieu mah nabok dinyana ngredit dinyana bunga bank dinyana deposito dinyana lah paling ge 1000 tahun kakerlek kan ieu masih Udin aya di Araf mantep kan nyana atuh aya daek neuleuh kana neraka los aya teh daek atuh ulah aya neuleuh bae ka surga pan nyana menikmati henteu ngan neuleuh doang neuleukeun ulin neuleukeun anu lulumpatan neuleukeun anu nginum nu dahar nyana tinggal kerot bae Pokoknya kumaha budak letik teh kan budak letik babaturan teh urang geus 10-an babarengan gitu kan batur teh kan mawa beko aju nyana kulapar urang mah hayang biasa menta atuh aing henteu meunang keur letikna sial jasa tah nyana bae terus bae sakalina dibere digegel teh pas letik kan letik kos kitu jasa eta aduh terus tambah dibere keneh ayo kan henteu ieu mah neuleuh ka surga lulumpatan jeung awewe wos sakumaha film India teh naik ka nyana ka gunung atuh gunungna ge gunung indah Pak ditangkep gurintil kadeuleuh kan ku diadopsi jasa teh budak waduh Romi panu lecet di surga mah kanjeng kuku mah henteu lecet mah buronganan engke neangan obat merah atuh muka mantri Mujiono atuh ka ditu heueuh di surga mah naek nya capek datang ke gunung tanggap brudak datang ke handap seri lecet capek kenaik deui ka gunung dicekel boyeunana karang-karangna bajuna katarik kataranjang masalah ke surga ngaranna ge atuh ingan eta bae nu di Arab eueuh tah budak aduh Haji Fendi di Arab ngelengit jelekot neuleuh nu nginum neuleuh nu keur indehoy nu keur lalagaan happy dan lain sebagainya tapi nya nama di luhur dibere henteu lah cek nya aing daripada neuleukeun nu kos kitu mending neuleuh neraka neuleuh neraka aduh nu jejeritan nu odol-odolan nu nana nu getih wah geus macem-macem nu diguntingan segala letahna nu digantung nah aing daripada neuleuh nu kitu mending ieu bae cek nya senangan dia aing udah teh kos kitu pan gaceng ngongkopan pasti beres ya alah bandingan ieu bae cek Haji Fendi neuleuh di dalak aing lah tapi kebal-kebal kan teu betah neuleuh nu ceurik anu macem-macem ieu deui pemandangan kos ieu jasa balik deui ka surga ieu deui di luhur jana dibere nginum henteu dibere naon henteu di luhur eta mah ashabul a'raf ya Allah ya Rabbi masyaallah tapi tendap mending di Araf
daripada di ditu mah aju manehanana nyahoeun ka ahli sorga jeung ka ahli neraka yaripuna kullam bisimahum ka ahli sorga nya nyahoeun ka ahli neraka nya nyahoeun ku tetengger jeung ku ciri-cirina komo nu di alam dunia nama waktu keur di dunia nanya nawauheun eta mah batur aing ternyata beungeutna teh putih berarti ahli sorga wa hiya bayadul wujuh lil mukminin nu diasupkeun ka sorga mah wajahna teh harerang bararagus kararasep wasiwaduha beungeutna harari deungil kapirin mayoritas Amerika mayoritas Eropa mayoritas Australia nu teu iman harari deung beungeutna tapi aneh kuari di Amerika lu bajaskan wasu bisa lain lalagaan di Inggris kuari per tahun hampir 5.000 leuwih di Amerika hampir 5.000 leuwih nu asup Islam matak diperketat ku Inggris jeung ku Amerika undang-undang lah teh anulah untuk mempersempit Islam tapi ternyata Islam beuki terus bae asup Islam nu matak kuari rada ditahan ge pemberontakan di sisi lain nyana ngebrontak ke negara-negara Islam ternyata di negaranya na iloban asup Islam lawan Allah Gusti maha segala-gala Gusti Allah anu kira-kira teu mungkin asup Islam makan asup Islam anak pendeta sabaraha nu asup Islam kuari lain lalagaan ieu mah ditutupi ku Amerika lantaran ieu pangaruhna terus nyerang negara-negara Islam bocor di negara sorangan. Ya Allah ya Rabbi aya nu teu meunang ngadirikeun masjid teu meunang ngadirikeun mushola imahna dijadikeun masjid kunyana di Amerika di Bitung asup Katolik aing nyeri jasa di Amerika loba nu asup Islam ribuan di Bitung asup ke Kristen tadeuy urang Bitung aduh ampun jasa lah eta lah hidayah do pas kitu nah nyahoeun ashabul araf mah ieu surga ieu neraka ieu ahli surga ieu ahli neraka kunaon ieu bisimahum ayat tanda ayat ciri daun cirina bayadul wujuh lil mukminin kasep beungeutna herang siwadul wujuh lil kafirin kafir mah heureurideun kitu kene mukminin anu daroraka sementara dihideungan kene ku Gusti Allah beungeutna sebab bakal di neraka nah di luhur Arab neule ka dieu neule ka ditu neule ka dieu neule ka ditu kumaha teh ketika jalan neule ahli surga wa nadau ashabal jannati an salamun alaikum ahli Arab nu aya di luhur benteng Arab nyana ngagero nyeluk ashabal jannati ka ahli surga nyana ngomongnan salamun alaikum di luhur bari ngadadahan ahli surga wahai ahli surga yeuh kami di luhur yeuh ngariuk kabeh ka luhur weh jahaji pokokna mah kieu bae ku ari assalamun alaikum kasalamatan Allah kasejahteraan Allah keamanan Allah muga-muga dilimpahkeun ka aranjeun kabeh padahal mah teu kudu diomong kitu ge memang geus aman geus sejahtera tapi naon hayang ngomongnya na meluapkan unek-unek nu aya di hati salamun alaikum tetap keselamatan, kesejahteraan, keamanan bagi aranjeun kabeh wahai ahli surga nikmatilah keselamatan, keamanan, kesejahteraan di surga atau ahli surga wahai dadah Arab dadah nyana ngomong kos kitu teh lam yadkhuluha padahal banyana teh asup ka surga
encan asup jeung teu asup ka surga wa hum yatma'un nyana padahal mah hatena mangaranjug-ranjug hayang ka surga. Dijelaskeun ku Gusti Allah. Kulantaran amalna akur kabagusan jeung kagorenganana diteuneun di luhul arab ketika neuleuh ahli surga nyanangan sakadar ngadadahan salamun alaikum salamun alaikum salamun alaikum bari nyanana malam yadkhuluhan can asup ka surga wa hum yatmauna bari nyana hayang nu sabenerna maka surga ngan dijagaan keneh teu meunang ka ditu aya malaikat barang dekat ka mana ulah waka asal dekat itu di dia itu kabita bidadari keholah kituanan cak malaikat itu dulu tuh susu cai susu maksudnya siapa cai kopi segala rupa cak malaikat teraman itu tuh lompatan di bukit itu tuh ulah didengarkan tuh endahannya nak kulantaran diulah-ulah ku malaikat Assalamualaikum gandeng cek malaikat lorbong aduh malaikat ke gajagan ya na capek duk bol kan itu laka cek malaikat Jangan asup ka surga wa hum yatma'un padahal nyana yang luar biasa ka surga lam yutmi'uhum illa karomatan yuriduha bihim tepati-pati Gusti Allah ngahayangkeun ka ahli Arab asup ka surga kecuali memang yang merupakan satu kemuliaan nu diharapkeun ku Gusti Allah jang anjeunna aya harapan ka surga ieu geus kikieuan bagi nuluduhi salamun cicing malaikat lah salamunan kayak aya waktu tetepnya salamun alaikum salam datang ke serak-serak aja pengen disalamun bongan tuh pas-pasan amalna Gusti Allah. وَإِذَا صُرِفَتْ أَبْصَارُهُمْ تِلْقَاءَ أَصْحَابِ النَّارِ قَالُوا رَبَّنَا لَا تَجْعَلْنَا مَعَ الْقَوْمِ الظَّالِمِينَ ketika manehanana ningali ahli-ahli neraka neuleuh ka belah kenca ka arah ahli neraka kumaha ngomongna nya ngangkatkeun leungeun Rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin Gusti pangeran abdi ulah ngajadikeun ka abdi sadaya diasupkeun ka neraka dibarengkeun jeung jelema-jelema nu zalim padahal mah memang moal atuh jangan saya di Arab tapi nyana ieu ngaluarkeun uneg-uneg Gusti abdi ulah dijadikeun jadi ahli neraka ulah dijadikeun penghuni neraka la taj'alna ma'al qaumi zalimin rabbana la taj'alna ma'al qaumi zalimin asal neuleuh ka surga salamun alaikum kesejahteraan keselamatan tetap ke arahnya mudah-mudahan selamat aman damai asal dulu ka neraka Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin Gusti abdi sadaya ulah dijadikeun abdi sadaya ku Gusti diasupkeun ka neraka babarengan jeung nu zalim kabeh bahkan wanada ashabul arafi rijalan ya'rifunahum bisimahum nyana ngageroan ahli-ahli neraka ahli Arab nada ashabul arab nu aya di laluhur benteng Arab teh ngagero-gero rijalan jelema-jelema nu aya di neraka ya'rifunahum bisimahum nu nyana wau dengan tanda-tanda jeung ciri-cirina didelekeun ku nyana wah itu mah gubernur urang jah bener tandana itu tuh
Bener itu mah konde kan. Waduh, bener itu bener. Ja itu mah presiden urang. Wih, bener tuh. Ja itu mah presiden Amerika, itu mah Bill Clinton kan kadele kan. Bener. Nu keur ieu mah kaset teh nanya. Iya, itu George Bush tuh. Wih, bener. Itu si Tom Hanks. Tuh. Weh, bener kan? Itu si Ahud. Aya kan? Bener. Tuh, itu taekwondo. Oh, nyarahuan nyana. Babaturan nyana anu keur di dunia nyana. Wow, itu bos urang kan? Bener. Itu mah bos, nu keur ieu osok liwat teh urang keur di pabrik teh. Nya bener. Tuh si Cilu. Wah, bener si Cilu, catat aja lu sebutkeun. Pokokna mah nu nyana wau ku jana digerokeun. Saegeun tadi digerokeun qalu ngomong nama annangkum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Cek ahli Arab ngaromong magnankum teh nyugikeun karanjan kabeh jamukum eta maneh babalantik ngumpul-ngumpul harta nu ku anjeun dikumpul-kumpul wa ma kuntum tastakbirun jeung nu ku anjeun dipake kebanggaan katakaburan kasombongan. Horenganan magna. Hei, gubernur, harta maneh, jabatan maneh, paling mangpatem maagnaankum harasakeun ku sia. Aing teu menang telat mayar. Usia digegejang bae melalui lurah. Rasakeun ku sia rasakeun maagnaankum. Cukup. Kecukupan paedah horeng harta maneh nu sakitu loba dikumpul-kumpul. Ti endog jadi manuk, jadi kotok, jadi embe, jadi kebo, jadi sapi dibelikeun ka Avanza, dibelikeun deui. Ka Innova, dibelikeun ka Lexus, Baby Ben, Cadillac, Rolls Royce dan lain sebagainya. Nyieun pabrik di anu, meuli tanah di anu, hotel di anu dan lain sebagainya. Ma'agnaankum jam'ukum harta nukum maneh dikumpul-kumpul ma'agnaankum teu aya mangfaatna. Wa ma tastakbirun wala kuntum tastakbirun nukum maneh dibangga-bangga. Jabatan nu aya di pundak tahta kerajaan jeung harta ternyata ma'agnaankum. Ayeuna rasakeun ku sia. Ta eta teh urang tah di luhur Arab kieu bae ge. Tuh babaturan. Si Edi. Jalan anak. Haji. Geus teu kadenge suarana ge nya jeung haji. Kapanasan panen. Haji. Yo, dengekeun ku sia. Magnaankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun. Harta nuku maneh di alam, harta nuku maneh dikumpul-kumpul, ngawujud jadi kendaraan, ngawujud jadi istana, ngawujud jadi tanah, ngawujud jadi hotel, ngawujud jadi berbagai perusahaan. Wa ma kuntum tastakbirun, jeung jabatan-jabatan nuku maneh disandang, nu dipake kebanggaan jeung kesombongan. Magnaankum mangpaatna karasa ku sia deui. Nonggeng sia deui. Sia tah ahli Arab ka sorga encan ngahina beka batur. Aduh, ahli Arab poharanya saya. Terus didalekeun ku jana didalekeun. Wah, nu keur ini paing teh mana ye? Nu keur ini paing. Hayo sia didalekeun ku jana didalekeun. Muncul. Malaikat. Ieu aing deuk ngagerok ka ditu tuh mun jauhnya satu. Emang sa penipu nyana. Keur di dunia mobil aing dibawa ku nyana teu balik deui. Mana? Tuh. Sangarana. Itu tuh. Tonggong naya nomor 9-an, kapten ke-11. Bakari. Dik naon? Teu diomong ka dieu.
dibawa ku malaikat dijingjing ceulingna pajar dik ka sorga orang dideketkeun kadinya pet sia epet ya ayo saha nu keur ieu mobil aing ku sia ditipu teh teu balik deui sia bari ka neraka kan aing ngampurakeun lain hampura aing nyaopan sia nipu mobil aing nipu nu sasa ku sia dikumpul-kumpul aju sia ngabangun anu bahkan sia jadi geng kapan di pasar anu aing emang teu nyaho aing nyaho agna ankum mana ka mangpaatna mangpaatna jabukum harta nu kumaneh dikumpul-kumpul ayo sia wa kuntum tastakbirun nu kumaneh dipake ka bangga-bangga nu kumaneh dipake ka sombong-sombong nanaonan dikitu-kitu tadi nya ka surga mah nya tetep nya geus gahina ti heula bah aduh teh budak paling-paling emang di dunia na ge kitu nya mah keur di dunia na ge ngahina bae ka batur teh atuh di ditu kayak gitu atuh cek si epet teh sia ge can ka surga main diomong adu omongnya na diluhur di handap kecuali sia ka surga dan encan sia ge di dinya sagedeung deui jadi rame orang kan hari Arafah tuh jutaan sarua bae jutaan atuh sarua bae ratus juta ribu juta atuh rame berarti orang India ka India deui orang Pakistan ka Pakistan deui orang Turki ka Turki deui orang Indonesia ka Indonesia bebene aing mananya ya lu keur ngahina ka aing keur ieu nya haju dibawa ku pejabat dikawin ka ditu padahal mah cintana geus ka aing hajunya mere surat sampai di sini saja aing nyeri jasa hate mana ya si Sarwiti itu tuh nyana dibawa jadi pemborong nyana ka ditu jadi pamajikan pemborong malaikat Sarwiti tah ka ditu nu mana tuh Sarwiti tuh emang enak henteu aing melampiaskan undag-undag cinta baheula aing makanya bawa ke cingjing celinan wait ini abang si jasa teh aja pengen diganjen jasa Masya Allah itu siapa sih tuh ini abang Epen weh yang dulu cintaku ditolak olehmu weh kok begono mane kabita ku harta aja dikawin ke seorang pemborong di kabupaten aju mane ku kumpul harta nyaho aing geus sia mobil loba ambalaya motor ambalaya sinyen imah dan lain sebagainya wari mana dibagakeun ku maneh harta nu dikumpul-kumpul ku maneh geus berani nolak cinta aing rasakeun ku sia maaf ankum mana manfaatna aju ka Epen kawin jeung saha aya ka surga tante sarua ka neraka sarua gebek wah teu beres ka si Epen jadi kos kitu eta di neraka rame horengan Masya Allah wana ada ikurani wana ada ashabul araf rijalan ngagero-gero ashabul araf kajelema-jelema nu aya di neraka yaripunahum nu nyana warau bisimahum ku tanda-tanda nyaho aing situ batur aing nyaho situ atasan aing nyaho situ bos aing Masya Allah nyaho itu teh lantaran itu teh kepala urang teh pan rakyat dia kan pejabat presiden urang tuh ya kan benar toh ada apa tenang aja yang penting kita golongan karya dianggol karya ya dulu Bapak Presiden yang kami hormati ulah make kos kitu aing senep ya panasna bukan begitu Pak Bapak waktu di dunia tidak mengurusi rakyat waduh korupsi makin menjadi-jadi berapa periode sih Bapak jadi presiden kami cuma mendengar suara-suara Bapak tidak pernah Bapak
memberikan sesuatu yang mengenakan kepada kami. Ternyata Bapak ada di neraka. Kami tahu Bapak menjadi 10 besar dunia terkaya. Kami tahu sandangan Bapak itu luar biasa, tahta Bapak itu luar biasa, kemana-mana selalu dikawal pakai nguik-nguik. Nah, siapa nguik-nguik? Pokoknya nama nguik-nguik bahasa nyawa ngarana. Ya kami mah di lembur, porweder gitu. Ya Allah sebodoh Bapak baik. Nggak ada pengawal. Bapak mah kemana-mana dikawal itu pernah macet. Kami mah didoyong setengah egeg. Macet, ya panas, aju kempes di mana. Gitu boga, Bapak teh jahokan. Harta aya di Bapak, jabatan aya di Bapak, tahta aya di Bapak, kerajaan aya di Bapak, wanita aya di Bapak. Begitu pula ada yakni bilangan organisasi, berbagai organisasi, baik organisasi merupakan partai atau di luar partai, aya di lengan Bapak. Wah jangan dukung ke Bapak, ma'agna ankum, mana nu nyukupkeun ka Bapak, nu medakeun ka Bapak. Ternyata ma'agna ankum teu aya paedahna jamukum harta Bapak, teu aya paedahna eta anu dikumpul-kumpul ku Bapak, di gudang-gudang ku Bapak, teu aya paedahna horenganan. Ma kuntum tastakbirun, nuku Bapak dijieun kemewahan, dijieun kebanggaan, dijieun kesombongan, sombong ku harta, sombong ku jabatan, tahta dan lain sebagainya. Ma'agna ankum, paedah rasakeun Pak. Nongeng harto. Masya Allah karim. Ieu sakadar jang contoh ka batur horeng sia. Sing hade ieu engke urang kitu-kitu engke ku ashabul arab. Ma'agna ankum, mana harta maneh apa aya kamangpatan jang teu waktu maneh dipenta jang masjid cak maneh pan batur heula. Waktu maneh harita teh kapan endeu takorub, tadoru, jang haul pan merena 1000. Pan aya meuli sate mah 10 bungkus. Ai sate 10 bungkus, ai mere 10 1000. Datang ka keseleun jasa anu milihanana. Hampir belaporan ka kula, kaji cenah mah nu ribuan mah beuleum ayu cek nya bau cek nya teh urut kahujanan meureun. Beuh budak teu kira-kira eta cinta wali 1000 geus eueuh kadeuleu gambar lagi geus eueuhan. Ya Allah ya Rabbi menang teh kami minyak nyakin meureun bau jasa. Eta ditu nama cinta wali. Nah ieu mah agnan kumaha dikumpul-kumpul mun kieu mah cek panek-panek usahain. Usaha sia jang naon ieu? Tuh deuleu majelis itu perlu perombakan aing tanggung jawab. Aing mah miliaran ge tuh deuleu pondok pesantren si anu. Aing mah ieu usaha kos kieu ge tuh deuleu kiai anu. Je emang geus isuk geus. Mana tuh pondok anu? Bener emang nasi ya? Bener ojol tanah nu cokot waing cokotan itu mah lain nyumbah atau gitu mangan neken ka kiai ente itu mah keur carita doang tuh ku aing mah usaha ge jang itu sebab nu deuleu kaca ku aing Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu mun tanpa Abu Bakar Siddiq moal jalan peperangan naon nu dibutuhkeun perang harta pangheulana teh Abu Bakar Siddiq kiai ge lamun henteu ku aing dibantu atau heseun nya mantak dibantuan ku aing supaya lempang ieu agama kakarak eta mah ngeunaheun nu kos kitu mah tuh masjid anu nang aing tuh engselna siapa kabeh engsel dong ye tuh lawangan mapan kumbe kabeh jadi aing mah manfaatna gede jasa engsel aing teh engsel ngangan lawang doang tapi ban mun lawangan kotok embe arasit berkat engsel aing nutup kan jadi mentak aing mah teu heula ka sorgana ge di babok engsel bisa sia sugi-sugi ngan engsel doang teu kira-kira budak masyaallah. Nah ieu urang ieu lamun ngarenungkeun ieu rame jasa masalah ashabul arab ketika nyana neuleuh ka sorga salamun alaikum
ketika neuleuh ka neraka Rabbana la taj'alna ma'al qaumiz zalimin ketika nyana neuleuh nu bararauh nyana ngomong magna ankum jam'ukum wa ma kuntum tastakbirun ternyata manfaat jeung faedahna harta jam hukum nu dikumpul-kumpul ku aranjeun kami waktu anjeun ngajabat 1 periode 2 periode kadituna luar biasa usaha amprekan tina juta kana miliar kana ratus juta kana miliar kana tetean kadituna aing ge nyaho usaha teh antar negara kubaneh teh ku ari teh jam hukum dikumpul-kumpul magna kumoreng teh aya kacukupanan aya teh aya manfaatna wa ma kuntum tastakbirun jeung nu kumaneh dibangga-bangga nu kumaneh teh dimulya-mulya nu kumaneh teh di takabur-takabur disombong-sombong magna ankum sombong ku harta sombong ku jabatan sombong ku tahta sombong ku wanita sombong ku organisasi sombong ku partai magna ankum manfaat masyaallah ulai alladziina aqsamtum la yanaluhumullahu birahmah na engke bakal nyana leuwih ngahinakeun ahli-ahli Arab ka ahli-ahli neraka ngan ahli Arab teh henteu salilana di luhur ternyata begitu manehana neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka patengcongan jeung ahli-ahli neraka keur meujeunna kitu-kitu teu karasa wallahu a'lam sabaraha masana nyana di luhur eta Arab di luhur eta kitu benteng Arab di luhur bentengan Arab teu jauh teu karasa neuleuh ka sorga neuleuh ka neraka tiba-tiba qala alaihim rabbuk jo informasi ti Gusti Allah malaikat wahai ahli Arab cicing kabeh teu ngomong salemet-lemet aja samek-mek aja lantaran deuk dikamanakeun ya ini wah apakah itu apakah dia kaget kabeh ya ahlal a'raf cempeng luar biasa kabeh udang tararungkul kamana khawatir lerempan budak nu nyileuk nu noel kabeh nangtung komo nangtung kabeh wangtung udkhulul jannata faqad ghafartu lakum cak Gusti Allah gerak ka surga geus dihampura bangane kabeh ku abeh surah Masya Allah Haji Fendi ka surga teu pantes sabaraha tahun beureun di Arab tapi tetep bungahna luar biasa ya Allah ya Rabbi bedol ya Arab bedol tuh pantat tadi nama ya Allah kumu nanggung maneh paget kabeh nu tual-tuel nu lurak lirik pikiran kabeh ge ka mana ieu barang udkhulul jannata gerara sumpah ka surga bawa nu ngaluncat ka dala kuat jana ieu teh kadenge pakon gopar tulakum padahal diomongkeun geus kadenge ku nyana geus ala liber sorangan pakon ulah gancang ulah gancang deh kieu pakon gopar tulakum kadeun jana geus pasti asal ka surga dihampura wah tuh breng bae geus ka surga wah berduyun-duyun kabeh cek ahli surga itu naon cai naon itu
teu dipapang kudu di sorga. Pen karena ka dia emang. Oh, jaknya. Tadina di mana? Di atas sana. Waduh, kami neangan paingan eueuh. Asal geus teu kabagian tempat yo. Aduh, Masya Allah karim, pohara jasa ieu. Lain lalagaan ieu, Masya Allah nadak ceku lagi. Kajen di Arab ge asal ulah ka neraka bae ujung-ujung nama dikasorgakeun. Teu jauh harapan beureun mah ti heula ka sorga teh. Masya Allah karim pohara jasa. Tinggal penghinaan ahli Arab ke ahli neraka masih keneng ke ahaula'il ladzina aqsamtum wallahu alam.